Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyul azim. Dilanjutkan karena kitab Tanqihul Qaul fi Syarhi Lubabul Hadis. Al-babu salisu ari bab anu katiluna fi fadilati bismillahirrahmanirrahim anu tetep dina mertelakeun dina kautamaan maca bismillahirrahmanirrahim. Fadilah maca bismillah. Wa qala sareng parantos ngadawuh sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man kana basama man teu pati-pati min abdin ti hiji abid atau ti hiji hamba yaqulu anu ngucap ieu si jalma bismillahirrahmanirrahim kana lapad bismillahirrahmanirrahim ila dzaba angin ancur naon asyaitonu setan kama sapertikeun perkara ya dubu anu ancur naon arrosasu timah ala nari kana seuneu. Wa qala sareng pantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mah teu pati-pati min abdin ti hiji abid yaqulu anu ngucap ieu si jalma bismillahirrahmanirrahim kana lapad bismillahirrahmanirrahim illa amaro angin nuliskeun saha Allah Gusti Allah taala bari mahar Gusti Allah al-kiramal katibina ka malaikat anu nuliskeun ayak tubuh kana yen nuliskeun itu malaikat pidi wanihi kana bukuna itu si jalma arba ami ati hasanatin kana 400 kaalusan. Wa qala sareng pantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man arisaning jalmana qala anu ngucap ieu si jalma bismillahirrahmanirrahim kana lapad bismillahirrahmanirrahim marotan kalawan sabaren lam yabqa maka henteu nyesa min dunubihi tina pirang-pirang dosana ieu si jalma naon darotun dosa sagede sireum oge. Wa qala sareng pantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man arisaning jalmana kataba anu nuliskeun ieu si jalma bismillah kana lapad bismillah pawajada tuluy ngaluskeun ieu si jalma ta'ziman karna ngagungkeun lillahi ka Gusti Allah taala gupiro tah dihampura lahu ka ieu si jalma naon mah perkara dosa taqaddama nu geus ti heula ieu dosa mindan bihi tina dosana ieu si jalma wa majang perkara dosa ta'akhkhara anu terakhir atau anu ti akhir ieu dosa. Wa qala sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza kataba di mana-mana nuliskeun saha ahadukum salah saiji aranjeun kabeh bismillahirrahmanirrahim kana lapad bismillahirrahmanirrahim fayamudda tuluy tuluy ngaemadkeun anjeun terus ar-rahmana kana lapad ar-rahman gitu. Jadi dipanjangkeun alifna ar-rahman aya madan dina mimna. Innallaha sanyanyana Gusti Allah subhanahu ma suci Gusti Allah wa taala sareng malur Gusti Allah zayyanata ngagindingan Gusti Allah asama kana langit bil kawakibi ku pirang-pirang bentang wa zayyana sareng ngagindingan Gusti Allah al malaikata ka pirang-pirang malaikat bi Jibril ku malaikat Jibril wa zayyana sareng ngagindingan Gusti Allah al jannata kana surga bil huri ku bidadari wa kusuri jeung kana gedong wa zayyana sareng ngagindingan Gusti Allah al anbiya ka pirang-pirang nabi bi Muhammadin ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa zayyana sareng ngagindingan Gusti Allah al ayama kana pirang-pirang poe bi yaumil jum'ati ku poe Jumat wa zayyana sareng ngagindingan Gusti Allah al layali kana pirang-pirang malam bi lailatul qadri ku malam lailatul qadar wa zayyana sareng ngagindingan Gusti Allah asyahura kana pirang-pirang bulan bi syahri Ramadan ku bulan Ramadan wa zayyana sareng ngagindingan Gusti Allah al masajid kana pirang-pirang masjid bil Ka'bati ku Ka'bah wa zayyana sareng ngagindingan Gusti Allah al kitaba kana al-kutuba kana pirang-pirang kitab bil Qur'ani kalawan kitab Al-Qur'an wa zayyana sareng ngagindingan Gusti Allah Al-Qur'ana kana Al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim kulapad bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sareng pantos ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man kana basaman man arisaning jalmana qala anu ngucap ieu si jalma bismillahirrahmanirrahim kana lapad bismillahirrahmanirrahim kutibata dituliskeun naon ismuhu ngaranna itu si jalma minal ibrori ti pirang-pirang jajaran anu aralus wa baroi sareng anu lubar minal kupri tina kupur wa nifaqi sareng tina kamunapekan. Wa qala sareng ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man saning jalmana qala anu ngucap ieu si jalma bismillahirrahmanirrahim kana lapad bismillahirrahmanirrahim
Goparota ngampura saha Allah Gusti Allah lahu ka ieu si jalma makana perkara dosa taqaddama anu geus ti heula ieu emak mindan bihitina dosana ieu si jalma. Wa qala sareng pantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza kuntum di mana-mana narangtung aranjeun kabeh pakulu tuluy ngarucap aranjeun kabeh bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Kana lapad bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Paina nasa mangkasanya nyana jama-jama idza getabu di mana-mana rek ngagibah itu si jama-jama kum karanjeun kabeh yamna'u tabakal nyegahum ka itu jama-jama saha malaku malaikat andalikatina itu gibah atawa ngomongkeun. Wa qala jeung pantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza jalastum di mana-mana diuk aranjeun kabeh majlisan di hiji tempat faqulu tuluy ngucap aranjeun kabeh bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam kana lapad bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam pa innaman mangkasanya nyana itu jalma paala anu migawe itu si jalma zalika kana itu tingkah ku itu ngucap teh wakalla tabaka nyegah saha wakalla tabaka ngirimkeun tawakala tabakal ngawakilkeun saha Allahu Gusti Allah bihi ka itu si jalma malakan ka hiji malaikat yamnau anu nyegah ieu malaikat hum ka jalma-jalma minal gibati tina ngagibah hatta layak tabu sehingga henteu bisa ngagibah itu jalma-jalma kum ka aranjeun kabeh. Ababu Rabi'u bi fadilatis sholati wallahu a'lam bissawab.